Sungguh terpaksa aku menangis mengharap suara pemurah hati. Coba dengarkan. Tidak. Ingatan sholat. Mobil R300 gue dengan kamar di Ciatur. Apa tadinya di dinya di si Daseng. Apa doa kamar mah orang kata gabut. Lah dah habis erek balik deui cing yo. Di sini ada orang pemagangan gini deket kaset di mana angkutan kai di untuk angkutan kai dah ayo cang naik lah nguk cing ki oh angkutan suluh kai kainya suluh suluh mobilnya hidung mobilnya hidung suara manuk raki laki sekali suara manuk lain ki suara manuk manuk nan bos bos manuk nan kudu suara manuk nan tik ukur. Dari gerasi itu. Terakhir nate acat. Ki hayang nyanyi di sakali deui we. Lah sakali we. Ki lamun ka ditu tagih lauk ku urang ni pangalakeun. Lah ulah kan bae teu ngalage. Buru yeuh. Sakali nyanyi. Meuli da aing mah. Meuli bere. Ki urang na. Lah ngut yeuh. Gue sarape kolot nangka seta. Sekali we lagu nu sejen lah eta we, sekali deui. Geus urang moal meta deui. Lagunan bos. Naopo deui euy? Kita tong sok lagu mah betah. Sekali geura ki buru. Aya deui dah hiji deui ting nu kumaha. Ah, mane paling ngandang duit ka lepas Cina, bare tong medut na calana. Kalau kagok di tukang aya hayam. Deng deleng deng deng cenah kulit kuya pangang hayam eta aing nongeng cenah bool dipacok hayam gerada lah asing geus sideng jeung ngalaku anu ngalaku anu kae do kopi na kela aing cenah menta kae nu ulah hayam seuri kalah gak kinya anjing sakali we ki deui bieu nyong deng deng denganan saeutik hayang samenit we nyanyi ai kala narekam eta nu kararik. Nah, nu nyanyi. Oh, dina ape-ape cenah rajin. Nah, anilah nu kitu-kitu. Nu dikirim-kirim kana baruna cenah teu kararik. Ada nu nyanyi. Sakali deui geura ulah nu eta. Balaga. Sombong. Nah, ini. Kas maneh jeung budak ngora mah. Aduh. Oh, burung cium terbang melayang, cana kalau sempit kena dadanya. Apa artinya, Bang? Bagaimana cana kalau hidung tangan menumpang, kalau digapit nak rasanya? Bang, apa yang cari kercolat, nak? Oh, kalau saya itu laki-laki anu sholat jamin Allah, nak. Ampura, weh lah. Itu kerasa amis, nak. Oh, gitu, weh. Ampura. Yang mana? Mau ada rupanya itu tadi kakak penting kan nih kewa di dia penting kan ada lewat di dia kata kelebihan aku yang siap eta hari abis yang ngos yang baris yang can yang ngos nampo tapi ngos kati ngos yey mau nyanyi kayak nyanyi sekali dia yuk please dari sempat yang tambak ikut dah isuk es disemprot di mana yang barat enggak koko ah suling deh ki suling sakali deh nah, lah ada bi yang sama aku emo ini sok persepsi yang lagi budak ya. Sok sakali deh gerak ki suling aduh ayo sok ku tahun sok kamu dikit kan sekali deh mah sok yang dedeian yang dedeian dari dedeian tak kopi dedeian buru kayak alah lah, aku tu bela pati kapan? Kakolot, ya. Kan, hari hari nukir naon nanti nanya. Buka lah yang opanya. Buka. Nanti cina weng. Naon, sok gara nukir. Sok gara deh naon. Nukir. Naon nukir weng. Dan disebut nake. Tak, tak. Jadi kita malam. Lah
lah kita otong kita nyuling sekali menyembuh. Kewalah nyamba mana ya? Kewe bos. Oh ini aku beli betul rokok ditinggalkan ya? Ah ditinggalkan. Kita balik ya itu udah harum aja. Ayo, siap. Cing beger ge. Cing beger weh. Cing beger mah. Itu ikat-ikat. Aduh, ai. Ai datang beger. Parah ai Mas Agnesia ni. Kapan ni cing beger itu datang beger tu mah. Eh kapan? Onis. Naon? Lin kitu kumaha tu? Itu. Onis. Yang madang. Tadulah yang beger tanya doi. Ayo. Mati. Ablau ari anu perbedaan kisah itu. Agus. Mari kita bersama-sama malam ini. Malam sana. Mana kan? Blok. Blok. Anjing edan ting pre. Ya itu nanti. Lanjut aing purus cenah gitu. Kau sampingna kumaha ya? Kau sampingna. Kau sampingna. Anu enteng mah aing mah sok ieu. Terbut jamar toke mentah dribut duit ente. Lalueng, lalueng, kita weng nahan. Cek kita tok lalueng. Sawes nuju bungkiang colok beti tukang aa eta oge sameliang isuk-isuk teh. Oh, budak teh bijil. Ah, cenah bapa peuteung nolong abi. Nya, keur kupluk Pak. Kitu. Di elem ya. Oh, anu mah tukang suluh. Budakna eta admin antuna. Wa mah yaya sareng maot abi. Weng, deng deh. Wah, rame tapi mah urang dia. Wong ieu basa ningalin konkur jam 2 wangku. Lah kumaha hoyongna? Kul bae abi. Lah kisah kali deh. Dia bisa. Tuh bisa. Baik disuruh. Mau. Ayeuna urang mah daek nyeunut sorangan. Yo, tuh. Tinggal gitu sieun urang. Kuatanya we. Kuatan ta we? Kuatan kieu. Sekali deh nyaweng. Kali cek bule kumaha bae cek bule. Aya lutung jangan ditembak. Itu entar nyebut jangan ulah. Ulah ya. Waduh kumaha. Pak, nembak naon? Lah naon we coba da manehna geus sunah. Aduh cenah, karunya lutung mah nya ulah ditembak. Mohon cai teh. Mohon emang lutungnya. Itu. Manuk ya. Nih. Kamarinya lutung aya nu lindeuk hiji euy, ni lindeuk, tinit-tinit. Lah urang mah nu bod, lutung nu bodas ya urang mah nu kagagas maneka beunang. Eueuh nya eta ku kerut ya. Tuh nu kanyaon-kanyaon pisan. Di ditu aya di ciduk nu bodas hiji deui. Aya kerut eta. Lain kerut. Mau. Kerut mah bareto ku urang di dieu beunang. Nu hideung. Tutul. Oh nu tutul beunang deui nya. Beunang ku. Ih, sagangan. Lah woods good. So Inggris ya kata rada campur weng. Woods harita sina teh mah pae. Asih cenah bejana anu. Heeh. Meni aya na. Woods teh koyo pikeun kasih sorong. Aduh cenah euy. Mun aing mah cenah dala kulitna cenah saperak mah payu aing mah teu betul cenah. Itu sate yang ambas mah mah receng lalakna. Dal mun teu ngaruksak mah moal urang oge. Sorangan ku aing mah.
tewak. Ayo ge ora yo, sok ge yo. Wos, wos. Oh, cek tah mun kita mak mah yeuh bae. Ada gan asup kana liang, aya. Kalau bundut mah. Henteu. Lah aing teh koplo we. Ah, mo dari ieu ceng. Saluran liang tai nama. Beunang eueuh. Geus salah dong. Anu can beunang teh tuh. Lah leutik kata saya dek ieu yo, ora iweling. Idinya kagih tu kagirang ari pas urang balik ka iring kun di eta orang geus mangkuk seberak putih balik deui ka dieu hah yang ngun ye ho ho oh Sherdi Chandra omong tah harita bae awak ge mah eta si jaman bae awak tahu itu geus ngarangan serok ari tong si bang kitu teh anjeun ku aing eta anjing mitis si bebe dong di celana asik kebijakan ya naon margina bapak nuker sana aduh awa deng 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 anang kilah ini ya anu Vietnam ah ngajilang WA ngajilang ngajilang tengah ngajilang mang tuang hanyat lah yuk ini dina sengket noeta bisa lihat bisa ini bertemu ya.